Gusti, si Uje nu kitu teh nama. Lamun datang si Uje, awas dikerewas ya ku kuring. Nah teu sieun ku kuring sakieu badagna. Ampun, Gusti nu Agung. Nah si Uje bisa selingkuh kitu nya. Urang kumaha atuh kuring teh? Tah geuningan si jurig teh datang. Tas di mana Uje? Nah, bet nanya tas di mana? Ya biasa we atuh. Tas ngider, dagang peuyeum. Nang musibah puguh ge kuring teh cio. Musibah naon? Heeh, tadi teh akang teh keur leumpang nya, nanggung. Terus keur teh jalan leutik, mudun, coba leueur. Di hareupeun akang aya aki-aki keur ngungkug leumpang. Akang labuh ti seureureuh. Tanggungan peuyeum ngagaleong, kababuk kana tonggong aki-aki keur leumpang teh. Peuyeum bahe, aki-aki ti kusruk tiga bus kana susukan. Puas ya. Kata doraka teh pamajikan. Heeh, puguh. Bingung kuring teh. Mikiran aki-aki nu ti kusrukna. Paduli teuing. Naha samarukna kuring ek milu sedih. Naha samarukna kuring ek milu mikiran eta aki-aki nu teh gebus ka susukan. Heeh. Anu ti kusrukna teh Abah si laing, cio. Naon? Abah? Eta teh bapak kuring. Dalam kurung mitoha. Dan Heeh, sugan teh lain abah, da teu nyaho atuh. Yeuh, ku akang ge geus dipunten-punten cenah nyingkir ngerean jalan. Ada kah ngungkug we leumpang. Adi geus kumaha atuh da geus nasi. Ari si abahna teh nanaon? Henteu, ngan kapaehan hungkul, tapi da teu lila ketang tadi geuning sudang deui. Dasar akang malim jelema, jurig sugan mah Uje. Indit sia menta hampura. Enggeus, harita keneh ge. Akang tepi ka acong-acongan nyata di hampura. Ada nonyok. Caleuheung nonyok hungkul. Da abah si laing mah murang mareng. Peuyeum dina tanggungan. Dicowolan alung-alungkeun ka susukan. Puas ya, eta teh yeuh wawales ka jelema nu doraka ti pamajikan. Doraka naon ari akang? Alah, montong pura-pura sia. Ari tadi di kota jalan-jalan jeung saha? Naon ieu teh ah? Yeuh, cek abi ge montong pura-pura. Akang di kota jalan-jalan jeung awewe. Awena make baju hejo. Lain sia, bulaok. Eh, henteu sia. Yeuh, cek saha barina ge. Ulah sok ngadenge omongan nu teu pararuguh geura. Eta teh fitnah. Fitnah teh lebih kejam daripada perkebunan. Cik Uje, jawab sing jujur. Ieu foto saha? Foto jelema atuh. Heeh, apa? Kuring ge ieu mah foto jelema. Ngan saha jalamana? Teuing atuh, sugan eta saha? Menang foto ti mana atuh? Kuring manggihan tina tanggungan peuyeum. Saha sia? Saha Uje? Oh, heueuh ayeuna mah. Inget. Harita basa akang keur dagang peuyeum aya ibu-ibu. Tah, keur milihan peuyeum kitu teh, ibu-ibu teh nyekel foto ngaleungeunna teh. Meureun fotona teh ragrag kana tanggungan peuyeum. Aing si ibu, ibu, ibu aing. Montong ngabohong sia. Maknya merek meuli peuyeum bari mawa foto. Foto saha Uje? Saha? Heeh, kieu atuh. Akang rek terus terang ayeuna mah. Harita basa akang dagang peuyeum hese ka payu. Tah, saminggu ka tukang, akang teh datang ka dukun. Ceuk dukun mun hayang payu teu neunan foto awewe dina tanggungan peuyeum. Tah, akang teh meunang kebeneran foto awewe teu neunan ku akang teh dina tanggungan peuyeum. Tah kitu lah, ari bisi hayang nyaho mah. Ari kitu na mah, nah atuh lain teunden foto abi dina tanggungan peuyeum. Kan sarua abi ge awewe atuh Uje, awewe. Heeh, kata gen geus dicobaan ku akang teh harita teh diteuneunan foto nyai na tanggungan peuyeum. Heueuh we geuning isukna teh. Buru kabeh eta peuyeum. Kabina-bina teuing Uje. Emangna kuring teh ragi? Kuduna oge akang nu buruk ti heula teh. Mang tahun-tahun kobe dikekepan, teu buruk sih.